Assalamualaikum warahmatullah wabarakatuh Bismillah Alhamdulillah was wasala muaala rasulillah Sayyidina Wabihina mu Muhammaddin Shallallahu Alaihi Wasallam manyadillah wala alihi wasbihhi wamuwala wala haula walaku wa taila wa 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 billah ama ba' dinada nga tayna urang nga bahas sada nga lanyepa orang ngalah karena salah sawios keterangan nuaya kitab risalahul muawana anu kaitan sarang ulah ngarahetan hati muslimin. Aku bilahi rajim Bismillahirrahmanirrahim. Wa iya ka kudusian anjen ang tukasiro kolba muslimin punya ngarah hutan hate muslimin umat anjun ula sampaikenkah ngarah hutan hat muslimin pun mahacara na ngarah hutan rupa-rupa diantarana bir roddi Soni atihi kulangken hasil karya manehanana Alaihi dipullangken di kamanehanana mu ayah seseorang membi bikin nonon baik tuli dibiken kauuralku Tuli kurang teh dipulang ke endai tah ah kadinya kermane tuh hayang kuring mah itu nggak ulah maka kamu bari di bahasa bahasa yang menyakitkan jangan sampai mengecewakan hasil karya orang lain karena hatinya akan tersakiti waang tak lama jeng anjen kudunya Allah anal wasila ilaika buat Sesungguhnya anu nepi kaan jente aayadaihi anu melalui tangan manehanaana itu inna mahua Minllohi tayayan pastina di Allah hakotan hakekatna itu hakekatnya dari Allah semua apalagi yang sifatnya kebaikan ngaran kebaikan terima sabab hakekatna etatti Allah riseta kuma wa inna wasitotun adapun dia hanyalah sebagai wasitoh cukang lantaran cetama hanya macomlang musah korun anu ditundukkan ku Allah makurun nudi dipaksa dijadikan gitu gitu wakala Rasulullahi, ngadawu Rasulullah ngadawuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tigaanataun siapapun anu diberre sesuatu nu datang kamanehanana barang non baik Mingue Rimas alatin bari tekungsi mentawalas tirofinapsin je tekungsi hayang dirina teh tadi didorong kurasa nafsu manehanana Jawakuruyum weh pengin-pingin pihacan ayaah numererekhu tuluulangkan manehana anakan eta barang innaduhu pastitina hanyalah dia memulangkan eta barang teh Allahallahhi kagus Ya Allah Hartina nolak rezeki tigus ya Allahta dipulangkan dari ke Allah gitu aya kehaan tinggal melalui sahabat baik tongsok ditolak hiji ngarah hutan hat manehanana kedua hakekat nama mulangken rezeki kagus ya Allah artina mung diberre Allah wafir rodddi nah, dina masalah nolak iapangna ulah ditolak kom ulah dipulangkan afatun a matun karena ada aahhi dina masalah anu aki teh aya bahaya azimatun anu gede naon bahayana wahya nyeta annal amata sanyanya masyarakat umum itu majbuluna tertarik maranehanana ala ta'zimi man karena menghormati dan memuliakan tur ngagungkeun seseorang ya ruddu anu mulang ya jalma salat tahu karena doa maranehanana aaihim ke maranehananga maksudnya masyarakat itu sangat merindukan doa dari siapapun anu di bere maranehanana kan pasti bakal ngahormati mengagungkan jamaah anu mulang doa nah jadi numpang na diberete ngarep-garap didoakan dan yang diuaakan kalau yang doa nuha far makan alhamilbaksak a roddi maka terkadang bukti cena anu nanggung dibak nusaki kesebagian tukang ibadah a roddi karena hay yang diulang gitu Hathuroh karena nebungken Bizuhdi ku kazuhudanana Yang mungkin karena zuhud Hirson Karena ngarep-ngarep manenate Minhuti manihanana Ala husulil mazilati Hayang hasil Darajat yang dahumunggu manusia Itu terkadang Ayah jelama Ayah jelama anu no, Sebagian tukang ibadah

jadiai. Farbamakana alhamil terkadang bukti Sahamil Jalmaun nanggung libadi nusa kipiikan sebagian ali ibadah a roddi nanggung kana nolak. et hatbre zuhudne kitunahirson etak karena e -e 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 mengharapkan Minubijiilna Allahulil manzilah hayang hasil, darajat atau kedudukan ing dahuk manusia. Pada manusia sok hayang didoakan sehingga dayak barang berek. Wa min tina iya segi ta dia karena bakul muhakkikin buktoswe sebagian ulama ahli tahkik ta yahudu min A dinas sok mengambil tina tangan-tangan monoak sok nampak pamerek jelemahhohirn dhohir nama ah ditapakwe soksana Jan barang nudibikennate sesuatu nutu layak sebenarnya Atawa ya sesuatu anu tubuh tuh menang misalkan tapi ah ditarimawe non samana bisi ngarah hu tanah tuh kumaha sumayata sodaku bihi siron tulo manehna nyigahkenkana eta paparin secara rerencepan seperti sok aya kajadian jelemah mereba kakak anu mencit na te beer manenna masukok lobaeta hayaam ten pencinanat tepegat be na teh kuma. jelemah merek mama ajengan mangga yoongkarasanku Ma nu tampak we tampak mesti tampak satu kangen mane anakna tinggalan mesti tinggalan Oh ternyatakeningan ya temcidna tuh parat Sikah ke di kurangrang kas tongka jelemahdah tambah barangannu haram ke1 bikin ke ucing bikin kalle eh oh, sirkah ke ucingkah digajarlu diajibuar rodhupi masalahlah terkadang din nolakte adalah jadi wajib bahkan Mulang gengge ayayan wajib wayan dibujeng terkadangwakkot yang dibujeng terkadang sunat De ayayan wajib aya sunat malhan olak cek tadi apanan ulah ditolak bisi rahe hatna nudimaksud ngajaga H bisirahhe gitu eteta punyamak nah, kebenaran kuat kait na jeung masalah nolak pamere lamun ditolak rahe tarimawe nah, Adapun lamunt layak ke satu kangan seta keana kenekmudinya itu tapi aya nu wajib ditolak na Deih aya De nu sunt ditolak nate Dinas sebarha masalah mana wae Minha tiantarana dan prise mala ilaika mata lamu bilamatin anna Haromun dipikulkan ganje ditibakan ganje sesuatu anu anjennyahu atau an nyangka bilamatin dengan ada tanda-tandanya annahu Haromun bahwa ini teh haram cara nu tadi orang nyangka ya te uh, haram ya teh uh. punya orangnya ho haram wajiblah untuktak laun bisa kurang kira-kira kebenaranjalrum mana tewanno tadi hingka dia ceka dia tinggal iya ayam tehpuncitan nanti terbener te gitu Allah kudukku tukangeka ucing gitu men bisa tapilah kira-kira ra tuk gitu gitu cenata teh Ayah, nu wajib. Ayah, saka pemuda ayah nano terang-terangan, misal bahwa eta teh harap. Ya, abdi ladang korupsi, mangga deh, tapi montong sih langsung tolak gitu. Ya. Yeah. Oh, tuh malu, ilaika, sodakotun wajibatun. wajib batun, atau wader, ditibakan ke orang teh. sodakohan wajib. Non, sodakoh wajib teh zakat. Ayah, jelma nomer mayar nomer-nya zakat zakat dibikin jakat, nomer-nya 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 orang. tiga itu dibikin ke Anjen alni anakliha ayadina prasangkaan sannyana Anjun cena sangka manehan anak Anjunnte adalah ahlina nampashodaqoh nu wajib ukan mustahiq Wata lasta kalik padahal Anjen lain mustahiq kumaeta lain, lain mustasin jakat itu serukna u teh mustahiq makaeta wajib ditolakkan Lain wajib Itamah wajib ditolak Kenapa memakai wajib ditolak menu jadi masalah urusan zakatmah lamun dibikenna teh lain kamutahhiq Anuudapan maka dia itu ya, maka dia itu hiji zakatna terjadi K2 midoraka da lain kabargina jakatnatesah punya wayahna laun dibikan kau orang sidik kurang lain mustaik maka zakat manehana sah sah pulanggendde supaya dibikan Ka mustahikna itu tu mu-bung kurangkat baikng ditanyahat dosa di nga barang zakat gitu beda deng shodaoh umum atau amiken, zakat kabani Hasyim ke Bani muthalib itu ga boleh itu sesuai aturan fikih tewe gitu wa minha antara nadai ayyakuna al musdi ilaika bukti jalma kahadean kehadian teh doliman eta jalma dolim Musiron anu dawam anu langgeng anu jadi manukna ala dina kadoliman cicing dina saya tahu ngesidik jelma dolim Watahsa jeng anjen sien idha kobil tadi ta mana-mana anjen nampak marufahu kana kehadian manehanana anna kol baka kana senyana hati anjen te yamilu ilaihi baka rasap kadinya Maka bakal cenderung kadinya, akhirnya ngilu kemana Itu di hari bangken, hati nate tertarik ke seta gitu. Maka koma di mana hati orang kurang dihariwangkan tertarik ku seta peda seta sok barang bere gitu cara jama biar barang bere ka urang tapi te, urang teh tertarik akhirnya ku sehingga urang teh akhirnya ngilu ka manehanana wah kumaha eta tolak we tama wajib malahan ditolakna oge okay. oke gitu aw oh, tuda hinuhu fiddin atawa ku barang bere manehna teh anjeun jadi moles-moles punya oleh maleles nononlah gitu Di agama akhirnya dipolitisir not tadidina haram ge jadi dihalalkan sebab diberreku seta mangbenar haram dibereweku seta teh halal jadi mole gitu, gitu diangan dalilna Tapi kan kaya jelemah yang muruhan aja dengan hija jangan cik tangan dengan tak dalilna nak lah pokok nama jatuh sini halal gitu. Nasi di riba dari riba. Eh sebenarnya mana di tangan lah yang no yang halal. Tak itu tidak boleh. Tak tong diterima. Oh ya kelibu ala donika atau ngalini ala donika karena prasangka anjen. naon anak kah nyanyana anjen. mata qbilta minuhu samangsa Anjen empat ia jelemah sayaan karena barang naon baiku dibiken kumana anakana et ya siu jadi prasangka Anjen tehh biaya Sulayu ke Balu minka matul Kihi Iaihi Minalha kusakira et itu teb bisa diterima minkat Anjen amatulqihi naon baik anuku Anjen ditibaken Ilahi kam manana Minal haktinaha Hartina kurang teh saya yang ngalin ditina prasangkan orang teh bahwa lamun tema ditarrima pameres setak mungkin orang nyampaikan hakK setak mual di tarima nonana orang tak itu cumma itu maka lebih baik dari awal sudah jangan diterima aja pemina diantara Nai angtak lama anjnyahong tinggal hali Insanintina kelakuan seseorang manusia andahu bahwa maneh nate ya ke sihumoga maksud bisi latihi ku nepungan angloku nepken ia barang ke anjen artiku barang berek nate idlalaka ererek nyesatkan anjen Boga maksudekk nyesatkan anjen angsabilillahi tina jalan Allah bimusa adatihi ku ngabantuan manehanana ala batilin dinapa batalan atau ala tarki atau dina ninggalkan hak tau manehana barang bere akhirnya orang kudu ngabantuan manehanana akhirnya orang disesatkan ke manehanana sebab dia itu punya tujuan untuk itu maka kusab itu udah jangan diterima Nah, wa min hadzal qabil tina ieu segita dari segi ini étant maya huluhul qdiwala waruhuma Mitil umuri apapun yang diambil yang diterima ku Qdi ku Hakim ku amil sawweku pekerja awa Guruhadan siapa saja Miulatil umur tisa pirang-pirang besok -pirang ngurus urusan-hurusan ayawe Uh, Kikinwan kan sekurust ayah salam tempel apa saja di tarima nah, Minalkhosmain ti dua jelemah anu papaduan di dua jelemah anus Sidik kita teker te, pasea tuli datang ke hakim kakim barang bere diterima ha nah, awa, awa matawa dia mengambil dari salah seorangnya Ida tarofa'a di mana dua nana mengadu ke manehanana. Hari kita mah tidak ada urusan jeng manehanana lain deh. Ah, wahada wahada wa arishal ar muharrom. Tak iya be, ya jelas iya mah adalah sogokan yang diharamkan ta. Itulah penyoko riswah itu namanya. Walahu tatimatun madkuratun pimawatiha tina masalah kriswah. punya itu ada penyeuh masalah-masalah nusapurna anungke dibahas Dina uh, Dina season seasonika maka wajib atau ganjen birot dilak Vijamihamasro Dinakabeh masalah nuges di tutur Diubima wayahna tolakkabhan intina Ari anu kudu ditarima wae mah bisi ngarahetan hatena gitu selama itu teh bukan paharaman gitulah lah. Selama itu teh bukan perkara anu dilarang ku agama. Tetapi kalau ternyata itu adalah sesuatu yang dilarang oleh agama, maka itu bisa wajib menolakna, oke bisa sunat nolakna tergantung berarti tergantung uh, kadar atau dosis anu dikir di kumanehanana dan situasi naumumaha tak itu mudah-mudahan kurang sedayana sing dijaga tina hal-hal anu matatak adamatatak uh, bahaya Dina ka kehidupan orang bu Di agama Bo Di darigama mudah-mudahan sing ayadina jalan pituduh Ti Allah subhanahu Wa Ta'ala mugi-mugi sing jadi ilmu non nu diawa kurang iya kemudian Sala malaikum warahmatul lo wa baraŭukato